Udah sholat ibunya, ibu punten bapak sholat. Cing jelas atuh rek utek-utekan rek moal. Ieu mah nya utek-utekan kikian. Ari rek dikitu-kitu era, ari teu kieu gerak kumaha tuh. Jadi bakumna kikian we. Enton da setik saeutik atuh cing jelas atuh. Jadi konflik dina diri begitu kan? Karena apa? Karena semua berawal dari apa? Tidak boleh terjadi konflik kemauan. Karena sumber nanti si batin itu ketika tenang akan berdamai dengan takdir Allah. Ada 3 yang membuat si batin itu bisa damai dulu sebelum nanti berbicara terhadap takdir. Ya. Awas ibu bapak puntennya, tong bujeng-bujeng, urang mah tong bujeng-bujeng mawat budak pak, cacakan senal bari ngaji leungit wae, urang mah nepikeun karame sakitu we. Ya. Tinggal batur mah bu ical salaki. Aya nu ical bojo tinggal apanya? Aya nu ical budak tinggal. Urang mah kerek senal leungit di masjid asa rame saya. Cenah mau ngaji deui kadinya naon leungit wae senal. Komo lamun leungit sapat, lamun leungit suku sok. Jadi artinya apa? Jadi maaf ini Pak. Jadi orang terkadang dibere kejadian kieu wae Pak tinggal hese narima. Ini mau berbicara beriman kepada takdir dan Allah dan qada gimana Pak? Sedangkan apa? Ternyata yang merusak keimanan terhadap qada dan takdir Allah adalah apa? Persepsi ataupun sesuatu yang sebetulnya sepele sekali. Sepele sekali. Matak dina kajian ilmu tauhid disebutkan kieu, lamun jelema bu narima Pak, narima takdir Allah lalu dia selalu berkata, kenapa ya Allah begini kepada saya? Kenapa ya Allah begini kepada saya? Lila lamun jelema bu narima takdir lalu dipertanyakan kenapa? Lila moal percaya ke Allah. Moal naon margina kitu. Pak tahu Firaun? Uninga Firaun? Ibu uninga Firaun? Terang. Di mana Firaun terangna? Tuh kan gitu. Kita tahu kan Firaun. Betul bu. Lihat Firaun. Dan Firaun itu tidak pernah konflik Pak. Mana nama jebret we. Teu percaya ke Allah beres. Teu percaya ke Allah Firaun. Kenapa? Karena dia yakin bahwa Tuhan itu tidak ada. Bakatingku yakin Tuhan itu tidak ada. Dirinya mengaku jadi Tuhan. Matak Firaun mah nepikeun ka ngaralep dina laut merah, teu percaya ke Allah, dan Firaun tidak pernah sakit seumur hidupnya. Awas diantara nu tararieut Firaun sakitu we. Mohon Firaun mah teu rieut-rieut acan. Dina riwayat Firaun mah can pernah batuk, can pernah eungap, can pernah ibu demam, belum pernah. Kenapa? Firaun itu adalah manusia yang tidak pernah dia sedikit pun sakit dan rieuh dan pernah. Tapi ku Allah disebutkan kenapa? Firaun mah total. Lain nyontohan Firaun sana sih mah. Jadi jelema mah Bu, matak cek Allah dah Quran, lamun rek kupur sakalian. Nya. Lamun rek iman cing total sakalian, ngarah tenang ka urangna. Sok Bapak Ibu, iman cing tenang we iman ka urang. Cing total iman Firaun ge kupur sakalian gitu. Matak jebret sagala boga Firaun mah. Da kupur ka Allah. Matak Firaun mah tong boro-boro harta Pak. Dirina we can pernah rieut sakitu we. Can pernah rieut Firaun. Tapi apa yang menyebabkan dia? Akhirnya dia ataupun dia apa? Akhirnya dia takabur kepada Allah. Naon sababna? Jangankan manusia, saya pun tidak pernah sakit, maka dia takabur kepada Allah. Tah, dugikeun ka dikalalapkeunana Firaun mah can pernah rieut-rieut acan. Mata lamun aya jami rieut kade eta teh Pak keur nurunkeun tingkat takabur sakitu. Manyaya dokter alim gering atuh kumaha? Ibu mohon cenah Pak Ustad abdi ni isin lamun teu damang teh. Atuh kumaha? Ba lamun aya dokter teu damang eta teh nurunkeun takabur dirinya begitu. Supaya tidak merasa bahwa dirinya punya obat yang paten, begitu aja. Matakeun we biasa we rieut panan naon bisi siga Firaun. Nya Ibu, hoyong teu rieut-rieut bisi siga Firaun engkena. Keun sakitu we. Aya nu ngubaran, nyeri naon, keun biasa. Karena apa? Inilah hebatnya Allah mengatur supaya tidak terjadi konflik kemauan dalam diri kita. Sim kuring kamari nyeri patuangan Bu. 25 tahun kakara disuntik deui. Singana lamun 50 tahun can pernah disuntik bisa-bisa takabur Pak. Asa can pernah gering cenah ieu. Jauh ku Allah teh pasihan nyeri patuangan mencret gerak. Ngulibak di dieu karek ku mencret. Oh nya. Jadi urang teh ngarah teu takabur ti dinya. Punten sakedik we ti sim kuring mah. Allah memberikan sesuatu untuk kalian supaya Anda betul-betul paham bahwa tidak boleh ada yang ditakaburi dalam diri kita. Alhamdulillah Ustaz abdi matara gering Firaun atuh.
Nya, biasa mun nyeri waos mah nya. Ibu bapak aya nyeri tuur kan bae. Eta teh keur nunjukeun naon urang teh hartina lemah, tidak ada yang tahu bahwa ternyata tingkat kita pun semua seperti itu. Dan Rasul pun itu ternyata Rasul pun bisa sakit. Nabi Ayub 7 tahun teu damangna Pak. Bu, Nabi Ayub 7 tahun. Kenapa hampir semua nabi pernah mengalami sakit untuk supaya tidak seperti Firaun. Seperti itu. Nah, jadi kesimpulan awal begini, jangan terjadi konflik batin. Kalau konflik batin itu akan terjadi, orang akan tidak berdamai dengan takdir Allah. Akan tidak berdamai dengan takdir Allah. Ya. Nah, dalam kajian psikologi positif, para ahli mengatakan ada 3 faktor yang akan membuat batin itu tenang. Nah, itu si batin tenang. Nah, urang ge Pak, Bu, urang lamun salat tumaninah nikmatnya. Coba kira, keur salat tumaninah, nikmat luar biasa. Ngadoa teh asa afdol Pak. Tapi lamun keur salat urang teu tumaninah, yakin ngadoa ge da moal nikmat moal, maka dina Quran ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Kudu mutmainah. Naon? Mutmainah mah batina. Engke di mana pagaweanana disebutna tumaninah. Batina mutmainah, pada melanana tumaninah. Ibu nuju ngaos kudu tumaninah, ngarah batin mutmainah. So kenapa cobian tuang di restoran jeung di bumi, tumaninah nu mana? Lan? Di bumi di restoran. Kan itu ngabohong bisi konflik batin ya. Ya. Ya, cobi, ya. Betul, ini saya tanya jujur, bawa ke restoran Bu, daerah tinggal jebret tinggalinya, berebet tingali, begitu beres tuang setrukna bilna dibawa tingali ku urang. Ya cenah tingali kangkung 15.000 sapisin. Mulai ya konflik ya. Ya mulai konflik batin ya. Cenah apal kieu mah cenah jeung ka restoran ka rumah makan di imah we cenah 15.000 mah cenah tingali kangkung di Ciroyom 15.000 sakumaha. Ya, malah 15 beungkeut tinggal punya. Nya kan persoalanana ari di bumi mah beda atuh. Beda tuangna ge 15.000, tahu geura 5.000 geura hiji. Di babawa, bapak cenah nilebar kieu cenah dadahar di dieu cenah. Coba geura apa erek batin kumaha ieu? Mau jadi daging atuh tuang teh. Nya. Ya bapak cenah ni mahal mah nya beak 400.000 cenah geura tuang kieu hungkul. Jeung di babawa kertasna teh diasupkeun geura kana saku. Di bawah sare geura. Tungtungna teh Bu, mawa sare ngimpi dahar di restoran. Makanya Bapak Ibu jangan terjadi hal itu dulu, nikmati dulu. Kenapa? Karena pekerjaan yang tumaninah akan membuat si batin jadi mutmainnah. Makanya di sana oleh Allah disebut dulu ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Terus mulai kawalar panya. Mulai umur kawaran, tumaninahkan dulu nanti pekerjaan. Sholat tumaninah batin mutmainah Pak. Leuning enak sholat tinggal witan takbir dugikeun ka salam dan nyeredet atuh Bu ngadoana ge dina sholatna ge dina sujudna ge ngadoana ge nepikeun ka afdol naon margina datos tumaninah. Tapi begitu Bapak Ibu sholatnya tidak tumaninah, kaganggu dina pikiran geus sok. Sakilin aya sholat, nuju sholat kaganggu aya naon we. Da teu tumaninah tuh Pak. Langsung we kieu we Bu netepan bari nyeri sampean bari aya nu karasa dina salira da eta teh tos batin teh kaganggu. Ya. Cobinya jantung sehat, paru-paru sehat, lambung sehat, ginjal sehat, tuur teu nyeri geranya otak itu punya mastaka teu aya sungan jangar migren. Terus salat Allahu Akbar. Nikmat teh Pak. Aya nu ngajeduh da jol ki sia aya naon ieu teh tuh. Arasosnya tumaninah membikin mutmainnah. Apa yang membikin mutmainnah? Ada 3. Satu adalah apa? Kita harus memiliki persepsi yang positif dalam segala hal. Harus punya persepsi yang positif. Ada sebuah cerita, dia suami istri baru menikah. Dia itu lagi honeymoon. Anjeunna teh ngahaja. Cenah urang maleman panganten cenah entong di imah cenah di imah mah barau keneh ieu cenah barau keneh naon tumis cenah kumaha urang nyewa hotel ayeuna mah urang nyewa bungalow urang cobi cenah malaman panganten teh kita tidur gede dah kali-kali lah ieu mah cenah da buating cenah ka dituna mah moal sare-sare deui di dinya mengpeung boga duit cenah alo sesanu ngamplop akhirnya dia pergi ke bungalow
Kebetulan dia berada atau si bungalow itu di tengah hutan yang rindang dan semua dihiasi dengan taman-taman yang sangat indah. Waktu malam tiba, dua pengantin ini tidak mau tidur. Tidak mau tidur dia. Akhirnya dia di luar, di teras, ngobrol duaan. Dan terdengarlah suara dari belakang. Suaranya begini. Kuek, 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 kuek. Lalu kata si istrinya, itu kayaknya ayam. Kata suaminya, lain, eta mas entong. Mulai konflik ya. Padahal can katingali eta teh naon, jual debat we can naon. Kemudian kata istrinya, istri yang baru itu, pengantin baru ini ayam. Cik salakina teh, lain entong manya ayam sorana wek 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 wek. Di mana-mana ge hayam sorana kitu kitu, ini ayam katanya. Debat, Bu. Akhirnya dua-duanya memiliki persepsi yang negatif. Kan batin kan kaganggu eta Pak, cobinya. Batin kaganggu. Lalu istrinya kekeh hayang-hayang eta teh. Pokoknya bunda mama hayang-hayang cek salakina. Entong eta panganten baru parabut entong jeung hayam. Bari geura entong jeung hayam teh can katingali atuh Pak eta teh. Kerek persepsi atuh ya teh. Pedah aya sora nu kieu gitu. Akhirnya karena istrinya juga kekeh hayang-hayam, lalu dia menangis Pak. Dan akhirnya menangis, keluar air mata dari istrinya yang baru dia kenal malam itu, belum lama itu, baru kenal malam itu. Suaminya lalu menurunkan tingkat egonya, lalu oleh suaminya dipegang tangannya. Wahai kekasihku, wahai istriku tercinta, aku yakin bahwa tadi itu adalah ayam sesuai dengan kemauanmu. Beres. Mulainya, akhirnya istrinya merangkul dia. Terima kasih suamiku tercinta. Karena engkau sudah mengikuti keinginan aku bahwa itu ayam. Ya, cobi Pak. Kira-kira lamun ieu duanana teu beres. Malaman panganten moal. Moal mikiran hayam jeung entong. Ya. Harus ada yang mengalah satu supaya batin dia damai, kalahkan oleh satu. Ya udah bunda, ayah yakin itu ya, kata AA ini yakin lah, pokoknya mah hayam diterima. Nyanuhun atuh cenah ari AA nampi mah nya. Da sebenarnya abdi gitu yakin eta teh hayam. Yang daripada aina debat kudu anu ngelehan, akhirnya digabruk Bu. Begitu sudah dipeluk lalu di tangannya dipegang, baru dua-duanya masuk ke dalam bungalow sampai subuh tidak terdengar suara apapun. Eta nu wek-wekan ge milu jempling. Padahal dua orang ini belum yakin itu apa. Belum yakin udah apa. Maaf Pak, punten ya, sakedikit sim kuring Bu. Awas Bu. Ibu bapak ingin mempertahankan keharmonisan atau ingin merusak keharmonisan hanya dengan mempertahankan persepsi yang salah. Sok sakitu we, tong ngorbankeun bu keharmonisan rumah tangga karena dari sebuah persepsi yang salah. Padahal itu geda can yakin atuh aya can jelas atuh eta teh hayam jeung entongna teh can jelas atuh ya teh. Tapi nah ku urang teh neumi keukeuh we. Akhirnya apa? Keharmonisan jadi batin terganggu karena nilai ini hilang. Dengan apa? Tadi. Punten Bapak Ibu, belajarlah untuk mempelajari, mempersepsikan sesuatu ke dalam yang positif. Da urang mah sudon wae atuh, teu positif heula. Jadi we engke teh konflik. Aya anu batuk jo langsung alasya. Tuh, kan kamari menuju usum Covid, anu batuk ge deg-degan. Sia batuk sia jeung milu ngaji dinya batuk mah cicing di imah atuh cenah. Nya. Kamari alaman ku sim kuring aya nu batuk ge sia jeung batuk dinya. Hari ayeuna mah alhamdulillah kalau tuh tos barebas ayeuna mah rek batuk muteunnya rek batuk rek hitut ge sok we ayeuna mah bebas. Dapat danon da geus konflik deui batin ge ayeuna mah. Nya, mun kamari-kamari mah konflik batin teh. Aya nu eungap Bu tinggal deg-degan ka urang. Ya Allah, saya jeung eungap di sini salaki abdi. Padahal engke di we eungap mah cenah geus Covid, ari geus hayang eungap ayeuna atuh. Ya. Nah, jadi persepsi yang positif ini maaf ya. Ini Pak cara pandang persepsi itu, cara pandang kita. Ya. Kalau orang sudah cara pandangnya negatif kepada sesuatu apapun, atos we eta teh.
Naon ka urang lagi batin kadon konflik sakitu. Sok bunten ka ibu, cim kuring naros Bu. Kalau kita punya cara pandang yang negatif selalu, da moal ngeunah kana batin ge. Loba konflik dina hate. Eta teh dina hate teh kitu we dordar luar biasa. Makanya satu, ibu kalau ada sesuatu Pak, kalau ada sesuatu keun heula positif heula we. Positif heula diajar heula, memahami dulu itu. Nanti setelah itu terjadi sesuatu yang negatif, kita sudah tahu. Kenapa? Karena sudah ada ilmunya. Ari jol dinegatifkeun wae mah engke kadituna jadi salah. Dekaup aya ustad nganyang jauh pikiran kieu, ya pasti geura neangan proposal jauh kitu we. Tuh sih ustad geus mawa mak deui geura geus menta deui we. Padahal buating jerona teh eta atuh Pak nilai kontrak rek bisnis jeung urang, tapi karena persepsi dan cara pandang yang salah, setiap orang yang datang ke rumah kita selalu dipersepsikan salah. Kartos. Maaf Bu, sebelum meninggal orang ini, saya bertemu dulu dengan dia. Kenapa? Saya tidak mau bertemu dengan orang selama COVID kalau bukan Ustadz Ucup. Berat dia tuh. Mun sanes Ustadz Ucup mah abdi mau narima tamu. Begitu anu ngetrok, "Pak, itu aya tamu, tong dibuka, Ustadz Ucup lain." Ya, saya bukan belajar kepada saya. Iya, jalmi berat ieu, Pak. Entong sangalin Ustadz Ucup mah, nah bisi nyemawa penyakit. Akhirnya selama 2 tahun dia tidak menerima tamu. Dan akhir di 2021 dia meninggal dunia. Persis meninggal dunia eueuh nu ngalayan hiji-hiji acan. Itu. Tah nu ngalayan di hiji acan. Nepikeun ka bojona we ali mengibakan sakitu. Dan itu dimandikan oleh orang lain dan dia tidak tahu siapa yang memandikannya. Kenapa? Karena sadidinten unggah dinten salami aya corona persepsina teh kitu we. Ulah narima tamu cenah. Lamun lain ieu mah bisi naon? Bisi mawa penyakit. Padahal belum tentu saya juga kalau datang tidak bawa penyakit, sakit. Ya. Kartos ayeuna mah persepsi yang negatif akan melahirkan sesuatu yang negatif. Ya. Makanya Anda kalau ingin memetik apel, maka tanamlah apel. Itu aja. Lamun hayang metik jagong, mending melak jagong we. Ieu mah geura melak jagong mikir apelnya lieur atuh. Sugan pas nanya urang mah aya mujizat ti Allah, urang melakeun apel, urang melakeun jagung, sugan cenah bijil anggur nya moal atuh Bah. Karena setiap apa yang kita tanam dalam pikiran kita, dalam pandangan kita, maka kita akan metik pandangan itu. Sakitu we. So, sakitu we. Cing bu rada kahartos teh bisa rada berat teuing moal diteruskeun. Lan? Kahartos. Aya jami ngalangkung ka urang. Ku urang teh urang teh nah semenit teh ngalieug kieunya. Padahal abdi teh wawuh manehna teh keheula. Bisi anjeunna teh Bu, bisi anjeunna teh keur aya naon buating nuju aya nu aya nu ngaganggu pikiranana nepikeun ka urang, nepikeun ka teu katingali mending geus olo-olo cenah tingali. Padahal kerek cenah meuli motor NMAX. Komo lamun meuli Pajero cenah tingali. Kerek meuli motor nu kitu ge cenah menit teu ngalieug, buating manehna teh keur fokus yeun tabrakan. Tapi karena cara pandang kita negatif, akhirnya terjadi konflik dalam batin kita. Kita belajar seperti itu aja. Ya jalmi teh kawin, urang teh diomongkeun. Cenah ustad jeung kawin di sini. Atuh geus kumaha atuh? Serba salah atuh Pak tinggalinya. Bu, serba salah jadi ustad mah. Ngomongkeun batur ulah cenah gibah, ngomongkeun sorangan ulah ria, rek ngomongkeun saha atuh ngaji. Ari sagala ulah mas Ustad kade dina pangaosan teu kenging nyarioskeun usahana cenah gibah. Atuh urang nyaritakeun sorangan atuh teu kenging eta ge ria, rek nyaritakeun saha atuh ngaji sok. Karena apa? Luqman bin Hakim pernah mengatakan, la yakunu ardo'un nas kulluhum. Tidak setiap orang akan sama persepsinya dengan kita. Kade, setiap jami sarua pikiran jeung urang. Urang mah keun we. Tuturkeun we pikiran urang nu bener. Naon sabab moal aya jalmi nu sarua jeung urang sakit we. Bu, marukan apa ngaos di dieu tapi omongeun atuh. Da batur ge aya nu ngomong, olo-olo ngaji oyak ieu cenah. Nya, padahal ngaji mah peuting atuh cenah geus areureun gawe, geura ngaji keur meumeujeunna nu oyak ieu mah cenah. Naon payu dagang pinah ka nu peuting. Da diomongkeun keneh. Atuh ngaji teh cenah sore lain peuting. Kapan tadi ge sore ngaji teh itu atuh. Ya.
Cara pandang orang akan berbeda. Makanya kata Luqman bin Hakim, la yakunu ardaun nas kulluhum. Anda ikuti yang benar karena setiap persepsi manusia akan berbeda-beda terhadap apa yang kita lakukan. Selama benar teruskan aja. Sabab jami pasti beda cara pandangnya. Ya. Hajat hareupeun imah da dipiomongan atuh Bu. So, hareupeun imah hajat jadi ngaheurinan sana tatangga. Tinggali abdi sana tinggali motor tatangga teu bisa ararasup. Da eta atuh sana hajat teh jeung hareupeun gang di sana. Padahal ka gedung loba atuh. Pindah ka gedung diomongkeun keneh. Cing atunya hajat leutik ngolo-olo hayang di gedung pan tadi ge hareupeun imah atuh. Hareupeun imah salah di gedung salah tungtung ngagaloler teh hararajat. Nya teh hajat ngagoler. Atuh saya diomongkeun keneh ku jelema atuh. Atuh cenah ceuk hajat teh saeutik mah pan tadi ge atos atuh ari ibu. Makanya Bapak Ibu, ya ini pahami dulu. Terus kalau benar teruskan. Lamun benar mah teruskan. Dan Nabi ge Pak, lamun nuturkeun ka hayang jelema, da moal aya Rasulullah atuh Pak. Rasul liren atuh tinggal. Kenapa? Rasul begini diomongin oleh Abu Jahal, Rasul begini diomongin oleh Abu Lahab. Semua musuh Nabi ngomongin Nabi, tapi Nabi mah istiqomah we, da bener. Akhirnya apa? Sampai saat ini Rasulnya tidak ada, tetapi ternyata ajarannya masih hidup. Kenapa? Karena Rasul selalu memiliki persepsi apa yang saya lakukan benar jalan, walaupun orang memiliki persepsi yang salah. Sakitu heula Pak, nomor hiji. Sakali deui, cara pandang kita terhadap sesuatu ibu harus positif. Insya Allah bakal positif. Ya insya Allah bakal positif. Ya. Cenah lamun kamari mas cenah. Padahal jadwal Persib teh minggu cenah. Der dikajumaahkeun jadi we eleh. Tuh kan, etete lebat atuh kasih guring nu kitu teh. Usia di sinanya anu panisana teh minggu cenah etete sore cenah. Lamun pangaji lamun minggu sore beda pangajian wayah kieu. Ya. Der dikajumatkeun peuting di jadi we eleh persepsi namina. Da Allah uninga bakal moal asup semipina. Mata ku Allah teh wayahna ya mainna teh kudu jumaah. Eta apa? Cara mikir mah kitu tuturkeunana. Ya lamun urang nuturkeun anak kitu masih jadi ngadahar rujak jadi wes nyeri beteung. Padahal tadi lamun teu ngadahar rujak mah cek rujak teh naon sih? Jauh nyalahkeun abdi. Sok. Wah ibu rek nyalahkeun rujak, itu gini nu meuli rujak teh loba lain urang hungkul. Nah nyeri beteungna urang. Lamun erek kabehana nu baanya rujak ka dinya nyeri beteung sok. Ay urang jawab gitu karena persepsi kita yang salah. Tadi sih ngadahar rujak jadi wes ningali nguliat beteung. Lamun teu ngadahar rujak mah cenah nguliat beteung. Sok ngobrol jeung tukang rujakna. Mang atau sabaraha mangkok ayeuna sadinten sabaraha piring? Aya cenah 75. Nyeri beteung teu? Ah teu. Nah abdi mah nyeri beteung. Salah apa we beteungna gitu. Ya. Karena itu persepsi itu, ya. Asam urat nyalahkeun kacang, beres. Ya jami tinggal. Cek kacang teh naon cenah? Teh seneng ngadaharan kacang jadi we asam urat. Cek kacang teh naon nyalahkeun abdi, lila-lila kacang panjang monokan. Nah da disalahkeun wae atuh. Ya. Persepsi apa juga Pak? Semua kembali kepada itu. Makanya kita persepsi yang positif aja Bu. Daging kambing itu tidak menyebabkan darah tinggi. Kumaha persepsi? Atuh lamun ayeuna ada tinu daging domba, kudu kabehana nu dahar daging domba teh darah tinggi atuh. Sok sadengkeun jelema bareki kabehana kana daging domba kudu sadayana atuh. Kenapa yang ini darah tinggi, yang ini tidak? Mungkin itu hanya pemicu, belum tentu. Mungkin saja karena dia makan itu, boating pemicu yang lainnya mah ada, tidak pernah diketahui oleh dirinya. Nah, urang sok kitu persepsina. Ah, sinapina daging domba, jol darahna teh jol naik, we. Belum tentu, Pak. Boating manehna teh stresna teh ku sabab ngadahar daging domba. Lain tidak daging domba nah ku sabab mikiran eta sabab cek batur daging domba teh darah tinggi jadi di pikiran ku manehna ya semua Bu dari sana Bu. Pak istri kita suami kita tergantung mempersepsikan kita seperti apa ya ibu kasep cek urang keun bae cek batur goreng ge mohon geulis Pak cek urang keun bae cek batur ieu ge rumeuk ge Pak Ustaz meni asa rumeuk bojokeun bae we da cek abdi mah geulis. Jalan we sakitu we. Nya. Naon sababna? Lamun ku urang dituturkeun cing kumaha? Pak Ustaz asa rumeuk bojo teh. Oh kitu. Cing, nya geuningan jauh. Mah cing asa ngerakeun sing atuh rumeuk kitu. Kan itu sing kosokan gitu. Duh. Bicara bojo gerakeun ngeunah-ngeunah ngaji ditah di kosokan. Jadi we engke teh konflik. Ari bapak naon nyeri hate cenah mah disebut rumeuk tuh. Nya.
ketika kita mendapatkan input dan informasi dari sesuatu, dari persepsi orang, selama itu benar, jalani aja. Jalani aja. Ini poin yang pertama, supaya tidak terjadi konflik batin dalam diri kita. Ya. Ini namanya self healing yang seperti ini. Ini proses namanya healing. Healing itu pemulihan batin. Healing mah sanes piknik. Ya piknik konflik gerak di ditu. Ibu teh ongko healing piknik gerak adi keur piknik para eton paseha jeung salaki atuh lain healing ngaranna. Nya, eta sim kuring ningal di kebun binatang gerak parabut samak. Peda kamari menuju pinuh kebun binatang Pak, nepikeun ka ari binatang ngan 200, ari nu ngalayarna aya 2000, jadi asana teh lain asa jadi kebun binatang atuh. Jadi asa kebun jelema ieu masing teh. Atuh nepikeun ka samak parabut Pak, bagating ku seep. Oh sinu abdi heula ieu. Ya korek piknik cing teh ieu teh. Piknik teh kan kudu bahagia, dan geura parabut samak. Ongko healing atuh sing teh teh. Ya, jadi belajar dulu Bu, belajar dulu seperti ini. Insyaallah geura cobi. Ieu teh Pak bakal ngaringankeun kana awak, bakal ngaringankeun kana padamelan, bakal ka urang nage sehat kalau kita punya persepsi yang positif. Begitu aja. Itu yang pertama. Jadi poin yang pertama adalah supaya batin kita damai, supaya batin kita tumaninah adalah persepsikan yang positif sesuatu apapun. Yang kedua, Imam Ghazali mengatakan dalam kitab Ihya Ulumuddin, sumber kekecewaan manusia itu karena merasa memiliki. Dan hidup kalau merasa memiliki akan kehilangan proses keikhlasan dalam mengarungi kehidupannya. Punten Pak, ikhlas itu hilang karena merasa memiliki, gitu aja. Ibu, kenapa kecewa? Karena merasa memiliki. Kalau tidak merasa memiliki dan dia ikhlas, tidak akan kecewa. Manusia yang sering kecewa itu karena dia menumpuk dalam hatinya kepemilikan. Ini milik saya, ini milik saya, ini milik saya, ini milik saya. Mana atunu Allahna? Pada saat diambil satu-satu oleh Allah, dia kecewa. Akhirnya batinnya tidak damai. Batinnya dia itu konflik. Naon margina? Dia akan kecewa dari sesuatu yang merasa dirinya milik dirinya. Palawara apa itu? So, makanya di ibadah haji, labbaika Allahumma labbaika la syarika laka lakabaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika laka wal mulk. Artinya, jangankan badan kita, nyawa kita pun keur ibadah haji kaum sareng umroh mah sangakeun we kanu gaduhna. Ngarah teu loba pipikiran. Artos teu Pak? Sok Bu tinggal. Ibu bapak naik pesawat, cing sanu rek nulungan. Sakitu we atuh. Gampil. Matak aya jalmi nu urang Ethiopia ngahajal leumpang we sieun ragrag. Di Ethiopia ka harap rek Bu tinggal di 6 bulan leumpang nage garah tepi ka ditu naon da sieun ragrag atuh. Sok coba urang kan tipu karena awak Ibu lamun urang ti Indonesia lah leumpang. Udah naik pesawat, teng kaduhur, begitu naik ya, zawadakallahu taqwa wa goparo danba. Kemudian kita berdoa begitu aja, ya Allah mangga we abdi mah dalainu abdi innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak mangga we ya Allah. Ah, tidinya mulai. Ini berarti apa? Kita belajar ikhlas. Karena kita belajar tidak memiliki sesuatu. Mangga we ya Allah, naon pesawat sanes nu abdi nu kagungan anjeun da hiberna ge lain ku pilot. Lain ku pilot, Bu. Geus waktuna rag-rag pilot anu jago ge tinggal. Teu bisa nanaon. Sampai ada yang dia sudah berapa kali menerbangkan pesawat. Sampai 200.000 kali dia menerbangkan pesawat. Tapi waktuna cek Allah juga nemrag we naon margina. Tidak ada kemanuan, tidak ada kepemilikan. Itu belajar nih kita. Belajar ini Bu, sok cobi. Sakedik we kitu sakitu. Mode urang nuju dagang. Terus loba anu meuli ka ditu gitu nya. Teh kene ulah diprotes. Naon sababna? Keun bae ya Allah da milik itu. Keun we abdi mah minimal ningali batur bunga sakitu. Da capek di pikiran ku urang sok geura. Dagang sarua nu meuli loba ka ditu. Ku urang di pikiran make naonnya eta cenah. Sia-sia buating eta mah cenah nya dina bulang nage make celana dalam jol gitu.
Nya atuh cenah eta dagang basona muget ka buburialan san nu meulina basona nepikeun ka seep bu nu meser teh apa ratusan mangkok ari habis nangan sakieu 20 mangkok ieu meni hese bu urang teh ditelusuri ka dituna ieu sisna ti mana ieu teh sina dudukuna capek kana otak. Sudah ibu belajar itu la syarikalak innal hamda wa ni'mata laka walmu ya Allah mangal jelema nu tara ikhlas makanya merasa memiliki begitu aja. Maka dina Quran ada satu surat namanya Al-Ikhlas. Ngan hiji we. Upami Al-Baqarah aya Bu di lebetna apa? Nerangkeun Al-Baqarah, Ali Imran aya keluarga Ali Imran. Sampai nanti Anas pun kul a'udzu birabbin nas disebut oleh Allah kalimatnya. Hanya ada satu surat di Quran namanya Ikhlas tapi tidak pernah disebut sedikit pun kalimat itu. Surat naon? Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Teu aya kalimat ikhlas eutik ke didinya, teu aya. Malahan kalimat ikhlas disebut dalam Quran surat yang lain. Illal ataupun apa mukhlasun, mukhlisin, lahuddin. Ternyata di Al-Ikhlas mah teu aya. Ustaz, kenapa di Al-Ikhlas tidak disebut kalimat ikhlasnya? Karena ikhlas adalah tidak merasa memiliki. Nol, lain urang sakitu. Lain urang, inu saha nu abdi, inu saha nu abdi, inu saha nu abdi. Mana nu Allahna tuh eueuh. Kabeh we nu abdi. Tuh, Ibu. Leungit teh nya ieu motor hiji. Teng we, anu konflik batin mah bakal dipikiran. Tapi nu henteu mah, oh berarti rezeki bangsat. Nah itu. Nang urang mah dianjurkeun ku Rasul ku Allah tawakal. Kumaha tawakal teh? Kunci atuh. Nges dikunci kapau keneh lain urusan urang berarti rezeki itu nang urang kudu diajar eta kitu kita kudu diajar Bu punten Bu lamun teu diajar capek ieu teh kita kerek harta komo lamun naon cobinya Bu leungit mending leungit mobil mending leungit salaki lan entong duanana atuh lain gina aros atuh yo begitu Bapak juga sama Pak nya mending leungit motor, mending leungit bojo. Hese nggak jawab. Pak Ustad abdi masa entong we duanana bisa mah. Tapi kan hiji waktu bakal leungit salah sahijina. Naon sababna kan lain urang. Nah, urang teh itu teu siap ti dieuna tah gitu, teu siap ti dieuna. Mata kamari seueur nu ngajararungkel kamari eta teh naon margina? Karena dia sugan teh moal gering. Nya, ari sugan teh moal keuna cenah. Padahal abdi teh tos ngange masker, abdi tos ngange pespil, abdi tos ngange sarung tangan, abdi tos ngange kaos kaki, abdi tos ngange baju sangkal ulah asup virus ka jero. Ari di swab teh positif, nya puguh we atuh. Naon sababna eta mah kakekeb. Nya kakekeb atuh da sagala diterapkeun atuh. Batur mah dicek suhu 34, 32, manehna 37 nya da panas di jero atuh. Ya. Nah, jadi kaganggu ieu-na gitu kan. Tuh. Jadi enteng seperti itu. Maka alhamdulillah Bu. Pas saya juga lagi belajar ini bukan sudah pintar. Saya lagi belajar. Oh, iya. Iya. Mata Imam Ghazali simpel. Kalau Anda merasa memiliki, maka bakal banyak kecewa dalam hidup. Maka batin bakal rusak. Ya. Bojo nu urang sanes, Pak. Bojo nu urang sanes. Sanes. Ibu carogen urang sanes. Beres eta gini ngararaku. Nya. Kayak urang ge ngararaku eta gini ngararenteng. Sanes nu abdi ustaz nah. Sok nah eta mah nu Allah. Ya, geus coba kita Ibu. Yakin eta teh nyarita teh kitu. Kaluar tina hate. Lan? Bapak sok yakin eta teh. Da lalawor teu enteng eta teh. Jedut we katingali salakina teh kitu. Aku kecewa dengan dirimu. Ongkosna lain nu urang. Ari Ibu kumaha jadi titiba balik atuh pikiran teh jeung hate teh nya. Udah seperti itu. Makanya kata Rasulullah, kalau ada orang yang sedang kena musibah, Anda motivasi dengan kalimat sabar. Kata Nabi, belum tentu Anda pun kena musibah itu bisa bersabar seperti dia. Ibu cing sabar we nya cenah. Dikantunkeun ku caroge insyaallah engke ge digentosan di ku Allah anu langkung sae cik urang teh. Ini gagabah cenah. Sok cenah Ibu kantunkeun ku caroge Ibu. Entong abdi mah ulah waka. Tuh da hese tuh Pak.
Lalawora, karena pelakunya sebagai subjeknya itu tidak mudah. Berbeda dengan orang yang dia mungkin bisa mengomentari orang lain. Bisa mengomentari orang lain. Mata hirup, mapa hirup mana disebut ilmu ayat 2. Hiji tina pengalaman, 2 diajar. Terkadang dari pengalaman orang itu bisa jadi ilmu, sakitu. Bisa jadi ilmu. Mata ibu sok pak, sakitu Imam Ghazali simpel. Kalau Anda ingin melihat orang yang ikhlas, maka dia tidak merasa memiliki. Maka ketika diambil oleh Allah satu-satu, maka dia lost. Pikirannya teh, jeung hatena teh lost we, naon margina? Karena bukan miliknya. Ketika merasa memiliki, maka Anda akan banyak kecewa dalam hidup. Nggak we ya Allah. Sanes nu abdi. Ya. Matak Abu Bakar Pak. Abu Bakar bade ngandunkeun acukna kantun hiji. Kantun hiji, bari hiji ge soek ti dieu, kaput ti dieu, berewek ti dieu, kaput ti dieu, berewek ti dieu. Abu Bakar tungtungna ditamal ku naon ku kawat. Sumping malaikat Jibril ka Rasulullah. Ya Rasulullah, dugikeun tuh cenah kamertua anjeun eta ngeacuk teu isin saur Allah. Naon margina? Karena Abu Bakar tinggal satu miliknya. Apa? Kemudian disampaikan oleh Rasulullah. Abu Bakar, nama Jibril sumping ka kaula naroskeun dupi hidup anjeun teu isin ku Allah. Eta saur Allah teu isin ngeacuk kieu. Saur Abu Bakar, paman rodiya palahu ridho, waman sakhito palahu suhtu. Lamun Allah ridho, kaula ridho, harta kaula beak. Lamun Allah bendu, kaula ge bakal dibendukeun ku Allah. Dugikeun ka Allah kitu. Kami ridho ngeacuk ieu, da harta kaula ge seepna teh kanggo di jalan Allah. Dugikeun deui ku Rasul ka malaikat Jibril, ku Jibril didugikeun deui ka Allah, saur Allah titip salam kanggo Abu Bakar, anjeunna tos disiapkeun surga ngagentos hartana. Berat itu. Moal bisa urang. Rek maot baju hiji deui. Sok coba. Malahan can maot wae geus aban wae ngitung-ngitung. Geura coba geura. Matak dina Quran jama'a mala wa addada. Jelema mah lamun dibere ku Allah harta, diitung-itung we dina Quran ge kitu. Sakitu diteuneun dina lomari, ditempoan we. Hitung deui, padahal can dipake. Padahal teu kerok hitung deui, 1 juta keneh gini kan, asupkeun deui. 5 menit tidinya teh. Kalinya di kadano ka kamar di buka deui lomari teh hitung deui. Tah eta jelema mah jama'a mala wa addada. Sakalian ku Allah dibere harta terus we kade nu itu teh aya keneh teu, nu itu teh aya keneh teu. Terus dihitung-hitung. Ya. Eta teh saha? Saha eta teh? Lain urang. Batur. Urang mah teu pati beda. Batur gitu-gitu teh jamaah mala wa adada. Mah eta tinggal deui artos bisi aya nu mau. Pan sakitu dikunci eta. Tinggal deui. Pamajikanna teh nurut we. Asup ka kamar. Alhamdulillah pasna masih keneh sami sareng nu kamar anu tadi 2 jam di dinya ulin. Eta tinggal deui sini. Terus dihitung di, dah capek ngitungan duit anu tadi dipakai kira. Ya. Nah ini Bu. Makanya aduh ya Allah. Mata Abu Bakar mah jalmina ikhlas. Jalmina ikhlas. Dugikeun ka seep sadayana. Urang bade kurban ayeuna. Ulah ngarasa dirampok Bu. 3,5 juta teh asa gede. Padahal Allah mah mereka urang teh leuwih ti kitu. Inna a'toina kal kausar. Jebret teh 3,5 juta meni asa badak. Yang ini mahal ayeuna. Jeung sapi lagi kudu divaksin ayeuna. Make booster heula geranya. Alhamdulillah tinggalnya mil kabawaan tinggal di sapi ge ayeuna Covid mah. Nya. Ada simkuring kemarin ngobrol sareng dokter hewan. Dok, ayeuna teh nanya ka sapinya panyawa teh ari domba henteu, manawi domba mah henteu Pak Ustad. Apaan sih teh kumaha bisa henteu kitu? Duka abdi kitu ka harti cenah kitu. Teh kan ayeuna teh sapi nu bareunang teh ari domba mah teh naon kira Bu. Nya. Mata kena urang ieu ngarah teh konflik batin tuturkeun we lah kitunya. Ngarah teh konflik batin, da atuh ari domba teu sawi teu naon domba mah. Mangga we daya panyawatna naon. Mung sapi hungkul ieu. Nya ningali hayam biasa Pak. Hayam ge jararag jago. Nya. Tah eta. Jadi kalau kita tidak ikhlas, ikhlaskeun kurban. Ustad tahun ayeuna mah abdi teu ikhlas katingali teh hitungan keneh entong. Bisi ngaganggu moal digantian ku Allah.
Lamun ibu tahun ayeuna bapak teu bisa kurban, urang kudu siap ikhlas tahun ayeuna narima daging kurban. Ikhlas narima daging kurban. Lan ada kesarua kudu ikhlas bisi jadi konflik. Dong isin Bu Haji teu wios sok. Asina ibu da isin cenah ibu teh cenah da beunghar manya teu kurban narima. Kan bae atuh. Nang kudu po ikhlasna narimana teh. Kan bae eueuh ka era gitu. Nya. Anu eta teh dongeng anu kurban teh gini kan. Nu kurban kena doma hiji. Nya. Ari nyungkeun bagianana hayang sapi. Jeung mawa karung deui mawa karung jeung ditatan. Punten we cenah Pak Ustad cenah. Ibu teh da seueur bagikeun cenah. Nyungkeun we cenah gantingna 40. Ras naon deui ibu? Manawi cenah pingping dipasikeun mah hiji ka abdi pingpingna. Atos da aya deui eta we cenah punten has we cenah wios lah 1/2 kilo we hasna. Has 1 kilo. Priyogi teu atina, mangga ati ari teu aya nu nyaranak mah kaabdikeun cenah. Atina ari buntut peryogi mangga beli 1/2 ewang jeung nu sanes abdi 1/2 buntut dibawa. Asli bawa eta karung Pak badag pinu. Ari kurban doma. Kurban doma contohnya 3 juta nya dihitung-hitung sakarung aya 4,5 juta. Batihan cing teh ieu mah. Nya. Anu ikhlas mah kieu Bu. Punten ieu nya anu ikhlas ieu nya. Nu ikhlas mah kieu. Mangga Ustad nitip we. Ibu bade kaing bagian. Sadibagina we. Bilih aya jalmi anu can pernah dagang atau tuang daging mangga we. Ibu mah dipasihan ku panitia nampi henteu ge sawios. Ngeunah kana hate. Moal konflik. Tapi begitu ku urang ditataan nyungkeun ieu ternyata kerok jual kieu we. Pan abdi pesen ieu. Nah cenah teu aya ieuna Pak Ustad. Mun ibu da saepeun ku nusana, hatus ngapa abdi payunkeun atuh abdi ka nomor 2. Capek. Pesim guring ya jadi panitia. Capek mayuna nu kitu. Ya. Kumaha aya nu popolotot geura bari teu kurban. Nya popolotot bari teu kurban. Naon abdi can nampi cenah waya kieu. Batur geus nyarara teh di jam 5 can nyata. Ari ibu kurban teh henteu atuh naon jeung popolotot atuh. Di jelema itu ari ikhlas pisan. Nah gitu. Nah gitu. Hak hartos ayeuna mah. Sakali deui tahun ayeuna lamun teu ikhlas ibu kurban bapak, kudu ikhlas narima daging kurban. Totalkeun pikiran jeung hate. Insyaallah Ustaz, tahun ayeuna mah abdi siap narima daging kurban. Kan peperieun mah kurban henteu sakitu we Pak. Engkara ente ngara teu konflik jauh sim kuring. Ngara teu konflik. Nya. Mata geningan mustahik kurban dengan 2 mustahik kurban mah hiji mu'tar, yang kedua jadi ada orang yang datang ke tempat penyembelihan, ada orang yang dia itu qoni yang diam di rumah. Sakitu we Pak, mustahik kurban mah teu aya naon, teu aya 8, teu aya 2, hiji anu sumping ka tempat mencit, anu kadua anu carik di bumi. Ngan hoyong kene sarua dagingna gitu. Ibu bade ninggalan mencit moal di dieu we carik ibu mah. Sa dipasihanana we. Mutar ngaranna teh, mutar teh naon? Nutupan dirina. Lamun anu ka tempat nyembelih mah mukakeun dirina. Ieu mah mutar, ieu mah qoni ngamina. Qoni calik we di bumi. Jam 4:30 can narima wae. Jo langsung ge teng geus kumaha ieu? Paning geus aban we ngageberan areng. Areng geus digeberan, eueuh nu wae can nu mere teh. Mama pas atos aya nu masihan teu acan, ieu semua mah geus canggel. Iya, ngageber arang teh jam 3 geus cangkel, cing sabar we, lila-lila teu sabar, tungtunan nyusul ka masjid. Pak Ustad bade dibagi abdi moal. Naon Ibu? Ya abdi tos ditapuh 3 cenah ngageber arang. Lamun moal abdi sing puguh cenah, arangna bade dipareuman. Tah eta dongeng lain asli, Pak. Maksud asli ieu mah dongeng asli aya. Nepikeun ka kieu teh, lain di Ciroyom lain. Ya. Tah eta. Mun aya nu nitip. Peryogi naon Ibu? Mah ngasa dipasihanan aku Ustad we. Tapi aya nu kieu, Ustad biasa teh abdi nitip hoyong ieu mangga we kanu sanes. Kitu we abdi. Nah, capek kata otak. Nya. Da konflik batin atuh, Pak. Ya, ieu diajar hate sakeudeuk nya. Lalawar ibadah teh atuh. Da berat atuh ieu teh.
Mudah-mudahan di dia mati aya. Mudah-mudahan. Sebiji tah. 2, ikhlasnya. Jangan merasa memiliki. Terakhir. Ya. Ada seorang ibu ditinggalkan oleh suaminya. Kebetulan si ibunya punya penyakit kanker. Istrinya punya penyakit kanker stadium 4. Dia punya anak 3. Yang satu anaknya autis, yang satu lumpuh, yang satu lagi punya penyakit hepatitis. Suaminya tidak kuat. Melihat kondisi keluarganya, anak-anaknya bermasalah dalam konteks penyakit, dan istrinya pun mengidap penyakit yang sudah tidak bisa bermanfaat bagi dirinya. Akhirnya suaminya menceraikan dirinya. Geus ceraikeun cenah. Naon teu ka arah pamajikan kieu jeung budak ke eueuh manfaatna cenah. Nu hiji autis, nu hiji ieu punya penyakit ini, yang kedua, yang ketiga ini. Akhirnya si suaminya pergi. Si ibu ini hebat. Dia ngomong dengan anak-anaknya, "Dek, anak mama ya, anak bunda. Bapak kita sudah pergi meninggalkan kita karena Bapak tidak siap untuk menerima kehidupan yang kita jalani. Dokter sudah bilang si ibu ini akan meninggal 2 tahun lagi karena kankernya stadium 4. Lalu kemudian si ibu ini ngobrol dengan anak-anaknya. Yuk kita selama 2 tahun kita nikmati hidup dengan bahagia. Si urang kalina teh dicana ameng kayak itu dia makan dengan nikmatnya luar biasa. Nikmati aja deh karena kan mama 2 tahun lagi. Ya. Yuk kemana? Ameng kayak itu jalan ka dieu canak buka pengajian, budak teh bring ka ditu salat berjamaah. Dinikmati aja hidup dia karena 2 tahun lagi. 2 tahun lagi. Setelah 2 tahun tiba, vonis dokter pada tanggal itu, ibu ini kemungkinan meninggal di bulan itu. Ternyata di bulan itu, dari mulai tanggal 1 dia menunggu. Mungkin besok ya bunda akan meninggal. Adek, mama pesen ya, saling jaga ya kalian. Mungkin karena mama ini besok udah meninggal ini, karena besok tanggal 1 katanya. Wengi kene geus pesen ka budakna anu 3 eta. Padahal urang kalina teh autis, nu gaduh panyawat. Akhirnya si anak-anaknya, jangan bilang begitu mama, kita akan bahagia malam ini ya terakhir. Aku mau tidur bersama mama saat malam ini. Tidurlah mereka bareng semuanya dengan ibunya. Dan bahagia sekali, besoknya bangun lagi. Ternyata besok bangun lagi. Lalu ternyata ibunya, Dek, kok kita masih ada, mama kamu masih ada ya, bunda masih ada katanya. Oh iya bunda masih ada. Mungkin bunda besok meninggal dunia ya. Ini yang terakhir bagi bunda dengan adik. Yuk kita nikmati. Nikmati terus dia hidup. Akhirnya lewatlah 1 bulan. Si ibu ini masih ada. Dan dia terus melakukan kebahagiaan. Karena mungkin bunda besok akan tidak ada. Sudah hampir sampai sekarang. Si ibu itu 15 tahun. Dan dia belum meninggal dunia. Dan vonis terakhir kankernya hilang. Apa kuncinya? Setiap hari dia bersyukur, menikmati kebahagiaan. Nah, batin enak. Karena apa? Syukuri aja lah hari ini. Karena besok sudah tidak ada. Dan lebar, isuk rek eueuh, hari ini kita tidak bersyukur. Kan rugi hidup. Ya kita syukuri aja. Terus akhirnya Bu, anak-anaknya semakin dewasa karena yang satu udah usia ini, yang satu sudah usia ini. Dan ternyata anak-anaknya pun berubah. Yang autis menjadi insinyur, yang punya penyakit ini dia kemudian kuliah dan dia jadi dosen, yang ini juga akhirnya dia hidup bahagia. Suaminya yang meninggalkan karena hilang rasa syukurnya, sengsara di akhir hidup. Ini bukan sinetron ini. Sanes Al-Hidayah ini. Iya mah asli dongengna. Dan itu apa? Itu terjadi dan itu sudah ditulis di buku saya. Si ibu ini sampai sekarang masih ada. Kankernya hilang, anak-anaknya kemudian membahagiakan orang tuanya sampai berangkat haji ke tempat-tempatannya. Kenapa? Karena saya menanamkan rasa syukur setiap ada sesuatu. Hirup masak itu we, nikmat kan. Mending ayeuna we, urang teu apal isuk bakal kumaha, nikmati nu ayeuna ku syukur sok pagerak nikmat. Da teu apal Bu isuknya lebar. Ya. Ma ieu cenah tuang ieu sop kaki cenah lebar. Naon kaluarna sarua koneng-koneng keneh. Ieu we cenah nog anu coplok nog. Ungap we jeung ceplok nog we. Saripuh sing hirup gitunya. Sok.
Rek meser nila bakar asina lebar mahal. Rek meser sate marangi asa lebar mahal. Tungtuna jeung coplok enop deui kira. Nah itu asa riweuh hirup gitunya. Geus meuli naon Bu, nikmat isra. Nan besok belum tentu ada. Nya, sok saumur hirup jeung coplok enop. Nah, anu kieu teh disebutan naon? Leuwih ti bakil. Bakil mah medit keur batur, ieu mah keur sorangan medit namina sahih nu kieu mah. Keur batur keur sorangan we pedit komo keur batur atuh. Ah ieu we cenah jeung enog jeung coplok enog ge enak. Terus haben Pak. Jeung eta atuh puguh we ngabudugdug awakna teh. Da enog hungkul di jero atuh. Nah, jadi itu dia tiga kuncinya. Engke acan kana takdirna ya. Kudu dikelola heula batinna. Sok insyaallah. Ini kita belajar ini, healing ini. Terakhir dari saya ya. Ibu supaya batin nikmat, mutmainnah, satu persepsikan sesuatu positif dulu. Yang kedua, ikhlas, jangan merasa memiliki. Sok urang sangakeun. Nu katilu naon? Syukuri dulu lah. Keneh nu ieu we gitu. Ya. Kayak dina keteranganna syukur itu adalah ijra'ul hal fi mardotillah wa ijra'ul mal fi mardotillah. Itu yang disebut dengan syukur pada Allah. Taya Bu, syukur nama kita. Kopeah dina mastaka sakitu we. Eta ijra'ul hal atau mal fi mardotillah. Simpen di dia. Da kahoyong Allah ieu. Nya ge murah 100.000 wayahna teuneun dina sirah. Tuh sepatu mah 1 juta jejekan ku sim kuring ge. Sok cobianya ya usad ucu ngangge sepatu disimpan dina beheung. Da 1 juta kopeah talian dina suku kira-kira ngamplop moal cek batur teh rada usad suku naon ya rada riweuh kitu kan kitu nya mata kasimpan we di dia 100.000 ge tinggal Bu ya abi bakal kumaha kamihan ku Allah teh tinu 100.000 tinggal 10 kali lipat 20 kali lipat naon margina pandain syakar tuh melaji danakumnya sakitu Pak. Ibu syukuri suami istri juga syukuri anak juga syukuri sok kira maka saroleh nyalira kayak gitu nya syukure dan urang lah. Nya, sakitu lah cekapenya. Tos ya tong lami-lami teuing. Lan teu acan atuh sudah tos capek atuh. Atos ngoprot kieu. Insyaallah kayaknya tepang di sanes waktos. Intina mah eta we. Cobi dicatat dina manah tong dina tulisan. Bisi dina tulisan mah sok poho. Bisi kabawa pakai mungkusan cireng jadi leungit. Tos ya dina manah dina hate urang simpen. Oh nya eta. Nya insyaallah Pak, mudah-mudahan ibu bapak sadayana sehat walafiat. Digampilkeun rezekina ku Allah. Nu garadu sametan cing bareres insyaallah. Nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.